utamina nikmat iman Islam. Ku ayana sakitu urang muji kalayan ngucapkeun alhamdulillah. Shalawat salam mugia ku Allah didugikeun ka nu pangmulia-muliana makhluk Allah baginda Nabi besar Muhammad, ka para keluarga, para sahabat, para tabi'in, atbat tabi'in, mugia urang dilebetkeun golongan umatna anu baris nampi syafaatna jaga di yaumil qiyamah. Al-mukarramun para kiai nu sepuh miwah nu anom kum sadayana nu hadir dina ieu tempat anu sangat kusim kuring dipika cinta tur dimuliakeun, para qori tika Merak bil khusus sahibul bait al-mukarram Bapak Kiai Unus, urang daroakeun guru-guru urang sing sarehat panjang umur paparinan ku Gusti Allah rezeki anu jembar pikeun nanjeurkeun agama Allah. Wilujeng angkat ka para qori mugia salamet di perjalanan. Hadirin hadirat nu hadir dina ieu tempat, urang oge ngadoa ku berkah ieu pangaosan mugia urang ku Allah dipaparinan panjang umur, dibere daek ibadah, anak-anak urang dibere daek malah santren, serta mudah-mudahan urang sepuhna digampangkeun milik jeung ngabekelan masantren. Mudah-mudahan akhir hayat urang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Lalaunan welehnya ieu lalanjung nya. Jadi geus mah hujan laju lewat malingping. Tadi kalewat begitu ka mana? Kandang sapi ka mana? Lumayan. Laju datang ka di jalan laleur, lumayan ngahegak. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan sim kuring silaturahmi ka dieu uih nyandak barokah ti urang dieu. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, urang teh makhluk nu paling mulia ku Allah dijadikeun bentukna paling bagus fi ahsanita takwim. Pake peci pantes, pake pet pantes, awewe pake jilbab pantes, pake rongres pantes, jajal kebo jilbaban. Maka kurang ku Allah dibedakeun kajadian, anak kala beda kajadian kudu bisa ngabedakeun pagawean. Geus ku Allah dibere aturan Quran di jerona ubudiyah, muamalah, munakahat, jinayat. Ieu sakabehna teh aturan pikeun urang manusia. Ubudiyah sabab urang aya akalan. Sanajan awakna jelema mun akalna teu sehat doang nu edan mah teu wajib salat. Urang rajin salat, pamajikan teu daek salat, berarti teu sadar unggal peuting urang numpakan jelema ngeunah horeng nu edan nya. Pamajikan rajin salat, salaki tilok salat, berarti teu awewe unggal peuting ditumpakan ku jelema edan. Dalapan anu edan anaknya. Salaki teu salat, pamajikan teu salat, anak incu sakeluarga nu salat, buah-buah ta keluarga edan. Mun urang dieu caramah didengekeun tapi aya keneh nu teu salat, berarti nu teu salat eta jamaah edan. Nu caramahna ge geus teu nanaon lah. Emang urang mah edan kabehan dia. Hadirin hadirat muslimin muslimat nu araredan rahimakumullah.
Orang edan tante lamun teu edan geura ibadah. Kedua dina Quran teh aya muamalah sebab urang teh makhluk sosial nu butuh kadengdeungeun. Maka dina muamalah aya jual beli, ijab qabul, gadai menggadai, hiwalah dan lain sebagainya, pinjam meminjam. Maka tidak diperbolehkan ada unsur ribawi. Wa halallahu al-bai' wa harrama riba. Allah ngahalalkeun jual beli, Allah ngahalalkeun pinjam meminjam, Allah ngahalalkeun gadai menggadai, wa harrama riba. Tapi Allah ngaharamkeun riba. Kullu qardin jara naf'an fahuwa riba. Setiap akad girod nu dina akad eta aya unsur manfaat ka sebagian sementara sebagian nu sajen dirugikeun eta teh riba. Yuk wari di lembur di mana-mana riba hampir teka bendung. Aya nu rompok disegel gara-gara bangke, rumah tangga cerai gara-gara bangke, warung ambruk gara-gara bangke liling. Aya ka dieu aya. Nginjem duit 100.000 ka bank keliling dibikeun ka urang sabaraha. Oh berarti sok minjem aya kitu matanya. Lamun nginjem 100 dibikin 80 berarti 20%. Lamun nginjem 100 dibikin 80 berarti 10%. Catatan hutang tetap 100. Bayar setiap hari 2000 sampai lunas. Uang yang kita bayar lebih dari yang kita pinjam. Eta teu meunang riba dina urusan muamalah. Katilu dina Quran teh aya munakahat. Hukum pertikahan sebab urang teh manusia nu boga syahwat. Lalaki boga syahwat, awewe boga nafsu, maka ku Allah dibere jalan, dibere aturan sebab urang mah beda jeung makhluk nu sejet. Lalaki boga ka awewe, mana walina? Geus aya walina, saksi nu adil datangkeun. Geus aya saksi nu adil, langsungkan dengan ijab dan qabul. Beres ijab qabul sok salurkeun nafsu, lampiaskeun syahwat, geus diwenangkeun ku agama. Manusia sejati ngaranna sabab mengikuti aturan Allah Subhanahu. Cek pemuda teh lain teu hayang ka haji nikah, banguna awewena embungeun bae. Di puasaan jojo pukulan. Geus puasa, waktu puasa 20 hiji poe. Macana ilqala Yusufu karak ge ngaji amil sorogan muasaan pelet. Ilqala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahda asyara kaukaban wa isna asyara warisan wa qala lajina melompat ke amil Pak. Di puasaan entos cenah ka haji 20 hiji poe malah nu 7 pertama nu kadua mah biasa 7 nu katilu mah bukana ge terakhir make cabe haji beunang boro-beunang mencret kula. Lain ayat nu teu manjur kudu ngaragap diri. Aduh banget demok hayang ka awe geulis mikir. Eta mah kuduna ngawirina jang jawokan bari nyekel kaca. Macana eta teh minyak aing minyak watu diteundeun dina bakiak lain aing teu laku horeng beungeut aing doang bayawak. Tapi insyaallah lah mang santri pamuda Haji Pudoli ge ngalaman ngora Haji Pudoli neuk mere ilmu ka budak pamuda daek teu hayang teu untuk menaklukkan hati wanita kuncinya cuma 2. Pertama kunci Pajero, kedua kunci Fortuner. Moal datang ka tebeunang eta we. Munakahat. Nu katilu nu terakhir dina Quran itu ayat jinayat. Yang di dalamnya ada kisos, ayat diat, ayat hukumah. Kenapa? Sebab orang kabeh ge boga godo, boga amarah. Sanajan marah, sanajan ngambek, ulah sampai ngaliwat batas.
urang gelut ulah Islam jeung Islam sering tonjok aya bab jinayat lamun hiji jelema Islam manehna nonjok dulurna keneh Islam agamana suring tonjok ceger nu ditonjok huntuna coplok hiji huntu bayar diat atanapi denda 5 ekor onta. Ayo digebuk batur ceger lihat penglihatannya hancur retina rusak kornea hancur diat celi digebuk puhu celina leungit dedengana diat lanjut ditusuk ces pae nu maehan wajib dipaehan deui kisos ngaranna muncak ahlina teh teu kudu dipaehan deui bayar bae maka wajib eta nu maehan mayar ngaganti dengan 100 ekor onta. Makana hirup teh ulah jajawaraan ngagagah man petatang peteteng beuh dongeng ka incu teh eueuh we dongeng akhirat dongeng awakna be sagagah beri jeung bohong abah mah ceng baheula lebak siuh cijaku moal mah kana abah mah baheula ceng keur waktu jalan can di aspal pernah mau motor dipegal ku opatan abah lumpat keheulangan aing kudu lumpat aing masilat naon nu can tamat Cimande anggeus Cikalong beres Cimani kentel aing mah yo jadi eta begal ku abah dilawan ku aing saopatna nu hiji ngagoler nu tilu abah ge teu sadar di rumah sakit moal ngomong eleh jawara baju cenah abah keur di sawah keur ngawalukuh hayang ngerokok jadi kumaha abah aya rokok aya korek eueuh terus kumaha abah pernah puasa beraja musti laju aya galedek terus disambar kulungan abah laju pake meuleum rokok terus kumaha atuh rokok tutung abah tutung gitu hirup ngagagah-gagah maneh eueuh nu gagah eueuh nu hebat ngan hungkul Gusti maka ieu Quran sebagai pedoman. Kalau seandainya kita selaku orang yang beriman dan merasa bahwa kita ini adalah makhluk pilihan, umat Islam ulah sampai ninggalkeun Quran. Tapi akhir zaman dia boro-boro ngamalkeun isi Quran, balajar maca nake geus loba nu teu mikiran. Jelema geus teu mikiran maca Quran, teuing teu bisa ge maca Quran. Teuing teu pinter ge urusan agama nu penting mah anak aing boga titel heuy aya lalaki mah teu kudu kuliah ge teu kudu sakola luhur ge pasti ieu aya titel mah aya titel titit ngagantel nu dipikiran titel gelar ijazah aya maca Quran teu dipikiran eta termasuk jelema nu lalawora kana nikmat ti Gusti Allah. Maka ka pamuda rencang-rencang sim kuring mumpung ngarora. Ya. Mumpung ngarora mata awas kene ceuli cekas kene dedengnya. Geus kolot mah pan ripuh. Geus kolot hayang belajar maca Quran repot kudu make kacamata pembesar. Pan aya make kacamata mata eta menurut mik jadi gede. Pamajikan ngasakeun rebon, kurang di mana ieu? Atunya rebon disangka hurang. Teri ka tempon atau tonggol. Pas kiih di kamar mandi pingsan. Nempo bobogaan segeret nakal jebung. Maka nu ngojek nu mau muatan nu sok ngojek keur mau muatan lamun sok make kacamata buka heula bisi keur ngeunaheun direm nih turun teh aya naon ka aya drum goreng kaleng susu kaleng susu kantongan kacamata enek deui teh di tengah anu mentan jariah pan sok diberan drum teh ya waduh drum deui bae lah tadi kaleng susu ceger bae di hembat drum mumpung ngarora geus kolot mah ceuli torek pan aya urang jeung jelema torek mah urang heuai pajar nanya heuai ka ditu
dituntun ngaji cak kiai innahu kana tawwaba lantaran torek innahu kawa tambaga mungku ora. Nah ayeuna budak ngora mondok ka jauh teu betah ngaji di lembur teu daek ieu rata-rata sabab hadirin jajahan belum selesai awak mah urang teu dijajah tapi mental ideologi dijajah. Ai Belanda mah jeung Inggris jeung Jepang puguh bungkeul ka tempo kurang jasadna, ka tempo kurang awakna, mau nembak ka tempo bedilna, mau ngagebuk ka tempo peureupna, bisa dikelid. Tapi kuari senjatana kan HP. Isuk sore burang peuting ngoprek-ngoprek HP. Dirompok ngome HP di majlis ge teureun-eureun ngoprek-ngoprek HP. Datang ke masjid pemuda sugan tandek sholat horeng ilu ngecas ayah kan masjid ilu ngecas doang sampai nanya kaji kumaha kula hukumna ngecas sampai kula di masjid haram pan haram maling setrum dia loh cenah gerak ku haram berapa ya dicolok bol dia ku malaikat nanya ongko atuh pan setrum di masjid malah nya kepentingan pribadi urang. Oh mau eta ngecas HP mah. Masya Allah, ieu HP luar biasa malah cek beja ieu mah. Duka bener duka bohong. Ngaranna ge beja ieu. Orang setan ieu kuring marahin HP. Di luhur kuburan ngetik SMS, rambutna panjang, bajuna putih. Cek penjaga makam. Hei, sadia setan. Pan main HP di luhur kuburan, di jero sinyal cenah. Setan main HP. Dimulai budak letik orok berem istilah bahasa orang datang ke aki-aki wari sahanutnya ke HP. Budak letik jeung pada baturna mabar main bareng Mobile Legends. Pemuda opatan di musola diuk lain keur ngaji main ludo. Parawan WA-an nini teu katinggalin. Ieu nini nyarekel WA boga grup WA ngaranna Roni rombongan nini. Ya, aki-aki kitu keneh. Kunaon nya? Ari tasbih manggeus teu di kantongan, HP menyongklek bae. Siwak manggeus teu di bawah, HP mah teu katinggalin. Bahkan hadirin rahimakumullah lamun anak kurang ditanya ayeuna mana gelis sifat nafsiyah salabiyah ma'ani maknawiyah ngahaneng teu nyahoeun tapi merek HP mah ararapal jeung batur-baturna ngobrol ka dia kunaon tuh aya lalaki ngalamun sangaranna Sony ngaran panjangna Sony Ericsson kunanta si Sony ngalamun bogohon ka awewe ngaranna Nokia baju eta si Tony ditolak bae ku Nokia sebab Nokia dilamar ku lalaki nu mana eta nu black teh black mana BlackBerry untung eta si Sony boga dulu ngaranna Samsung cak si Samsung tenang son ulah sedih Nokia terjadi itu Xiaomi tenang Xiaomi dulu nasa dulu si Mito eta cenah Haji Putra hafal 3 minggu kula ngapalkeun eta hadirin bener-bener tak apa ya Allah maka berhasil mereka menggiring remaja Islam jauh daripada Quran ngaji di lembur teu daek mondok ka jauh teu betah padahal jadi santri alangkah indah. Begitu nikmat kehidupan santri, kedamaian, ketentraman, ketenangan ada pada dada para santri. Lamun jelema hadirin rahimakumullah nempo kehidupan santri sekilas pandang sepintas kos nu teu boga masa depan. Justru masa depan santri mah lain di dunia tapi akhirat. Ya Rabbal kopiah beureum sabeula. Santri tah. Samping doang sebleker motor santri tak
cicing di balai rombeng. Tadi nama balena bagus lantaran unggal ngalibat suluh ditarikan jadi rombeng. Santri mapan gitu kadang-kadang panghurung mas sendal kiai di belum kira-kira. Waduh, kiai boga tangkal buah ulang ngarep-ngarep bisa ngajual. Insya Allah ku kiai ku santri gerengsek. Kiai boga pelak lauk dina balong ulah ngarep-ngarep bisa ngajual ku santri ge insyaallah beres. Santri mah ngomong na boga kiai boga urang sial jasa ta santri tah. Boga kiai boga urang laju didalilan ku an-nazafatu minal iman, kebersihan daripada iman. Beak kabeh pelak jambu. Akhirnya kiai kan negor bisi kebiasaan kanu batur ditegor ku kiai make tulisan ditempelkeun dina tangkal buah na tulisanna kitu awas sanajan nu bogana teu nyahun Allah mah nyahun santri nyeun deui tulisan di handapna awas Allah mah nyahun ge tilok loba omong. Bisa bae santri kiai boga tanggal kalapa hayang dogana geus tilok agehan. Atuh santri narekel ka tanggal kalapa mujuh di tengah tanggal kalapa kiai keluar. Ka mana mang santri? Jalan ka langit ka dinya kanya. Masya Allah. Tapi marah, moal kiai moal marah. Ikhlas, yakin ikhlaseunana. Sapira tangkal buah, sapira buah jambu, sapira buah kalapa, taneuh ge diikhlaskeun pake kobong pake majelis. Maka ini adalah pengorbanan yang luar biasa anu kadang-kadang ku masyarakat teu dianggap. Padahal aya pesantren itu aya cahaya, aya pelita. Di lingkungan orang aya pesantren kudu alhamdulillah. Lamun jelema ngamusuhan kanu negakeun agama Allah, eta jelema hakikat nama keur ngamusuhan Gusti Allah. Sebab jelema nu keur nanjirkeun agama Allah laju dimusuhan ku jelema eta jelema teh sarua jeung merangan Gusti Allah. Sagagah kumaha bae eta jelema nu hebat sakumaha eta jelema lamun manehna ngalawan pejuang Allah ku Allah pasti bakal dibinasakeun. Contoh Fir'aun wagah raja boga pasukan boga senjata lantaran ngalawan nu keur berjuang nabi rasul Allah negakeun kalimat tauhid. Fir'aun tenggelam di tengah laut merah. Raja Namrud pejuang Allah, Nabi Allah, Rasul Allah, nyampaikan kalimat Allah, ngajarkan tauhid, ngajarkan syariat, dimusuhan ku Raja Namrud. Nabi Ibrahim dimusuhan ku Raja Namrud, gagah ta Raja Namrud dibinasakeun ku Gusti Allah. Bagaimana Abu Jahal Abu Lahab ngalawan Rasulullah dibinasakeun ku Gusti Allah. Tsummal amsal fal amsal, terus sampai poe kiamat jelema nu nanjirkeun agama Allah. Likulli Musa Fir'aun, setiap aya Musa di situ ada Fir'aun. Nabi Muhammad berhadapan dengan Abu Jahal. Santri ustad kiai ge aya bae musuh nu deuk ngamusuhan kiai geura istighfar beneran hate moal menang ngalawan kiai mah. Sebab kiai mah santri mah nu nanjirkeun agama Allah mah dibelana langsung ku Gusti. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, hayu dorong bere kurang semangat yaki unus keur nanjirkeun agama. Lingkungan kudu syukur aya pesantren, alhamdulillah. Nyalah. Urang pan lamun eueuh pesantren, eueuh kiai, deuk kumaha ibadah. Panjelema Islam teh hiji kudu ilmiah. Sanggeusna ilmiah amaliyah. Sanggeusna amaliyah kudu aya khosyatillah. Ilmiah ibadah teh kudu diilmuan. Ubudiyah ngamalkeun ilmu dina hasna ngamal ibadah ngamalkeun ilmu. Terus khosyatillah kudu boga rasa sieun ka Gusti Allah. Ilmu tanpa amal tangkal teu buahan. Amal tanpa ilmu ditolak moal ditarima. Ayeuna ilmu aya ngamal heueuh tapi eueuh ikhlasan nol, eueuh ganjaranna. Jelema rajin ibadah. Sujud nanggeus teu kahitung sampai halidung tarang. Jenggot nage dicok
ngan panjang teuing nyaona sampai ke handapeun bujal nyampurkeun baturna di handap tamanya. Ari kunaon rurukunan can pernah ngaji rukun salat teu nyaho batal salat teu nyaho rukun wudu teu nyaho batal wudu teu nyaho amaliyah tanpa ilmiah ibadah teu make ilmu keur salat hitut ge teureun terus bae beres salat teh ditegur ku babaturanana he punten kakak tadi kadenge kula sana hitut haeun gitu aing hitut gunan gitu atuh teu pancen mun hitut batal wudu lin atuh batal wudu aing nyaho atuh pan mun batal wudu mah tungguesan beureun salatna ka aing nyaho geussan salatna tapi aing pernah ngadenge baheula batal wudu aya opat aing karak hitut hiji aya 3 deui ngamal tanpa ilmu syahid salat kan tetap wajib tayamum make lebu kumaha praktekna mun teu ilmiah teu ngaji teu nyaho praktek tayamum bisa-bisa lebu pakai kekemung ngajedak mabok tayamum dibawa ke dokter darah bagus kolesterol bagus dicalangapkeun sungutna astagfirullahaladzim cak dokter kenapa ini tenggorokannya hitam mabok tayamum dok moal beres ibadah ge mun teu make ayeuna ilmu aya teu diamalkeun apalah artinya ayeuna ilmiahnya amaliyah ongkoh tapi taya khosyatillah teu boga rasa sieun ka Gusti Allah akhirna ilmu jadi hijab antara manehna jeung Allah amal jadi pamonggol ka manehna sorangan disinilah hebatnya ulama kita tidak sekedar mengajak kita untuk membuka syariat tapi diajarkan supaya dibubuhi dengan tasawuf ngabersihan hate tina reget tina panyakit anu eta panyakit hate teh kadang-kadang urang kabehan boga tapi teu ngarasa boga penyakit jeung panyakit hate nu sering anu nyahoeun justru deung-deungeun nu boga panyakit mah teu sadar beda jeung penyakit dohir penyakit awak urang nu ngarasakeun batur mah teu nyahoeun aki-aki tas magrib teu hudang deui sampai ka isya diuk pena tihang di masjid cak nu nempo beuh budak eta aki-aki pohara amat ibadah tas magrib teu kaluar deui puguh nyeri cangking teu bisa hudang cak deung-deungeun pohara ibadahna horeng teu bisa hudang deung-deungeun mah teu nyaho eta aki-aki nyeri cangking jadi ai penyakit zahir mah nu nyaho urang ngan penyakit batin penyakit hate nu awas batur sombong sia eta mah nu sombongna mah teu sadar hasud eta mah jelema nu hasudna mah teu sadar mun maneh hasud tuh maka urang menerima awak kotor hate kotor beda jeung Kangjeng Rasul minhu dawabu falam tahrab wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani ya rabbi bil mustafa balligh mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun ya rabbi bil dalimaku sintana wa filana lagu santrinya Bahar Basit aya Bahar Kamil aya Bahar Wafir aya Bahar Madid ngan sok itu lobana Bahar nu dengan Baharudin doang hampurannya bisa aya eta lalaguan santri ta geus santri mah eta laguna tuh Kangjeng Rasul mah dulur
lamun ayam mau nusok ngegel hayawan muftaris anu sok nyangkerem nusok ngegel nusok nyocok horai maung serigala dipayunun Kangjeng Rasul mah depa ngegel moal lompat moal laleur kitu teu ka jasad Kangjeng Rasul mah maka kamari aya jelema ngomong Rasulullah cenah keur leutikna mah lehoan tangkurakna ngomong Rasul mante ya Allah Nyi Siti Halimatus Sa'diyah sampai nyarios bahwa tidak menemukan tanda-tanda anak kecil pada diri Muhammad. Eueuh kotor, eueuh leho, eueuh daki, teu bau kesang, tileutik. Lahirna ge mahtun, geus nang ngahitan, muka halan, geus nang nyipatan, maktu asyura, puserna geus rapi. Ya kuari jelema ngaga gampang tasahul ku ucapan bisa nyebabkeun murtad. Rasulullah cenah rembes eta lehoan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahkan cek manehna lamun hari taya tangkal jambu Rasul ge bisa bae maling jambu tangkorak dia. Bebeungeutna pagaweana maling jambu meureunnya. Rasul mah atuh dirasa ku Allah boro-boro eta maling jambu nyusuk ka Nyi Siti Halimatus Sa'diyah sabelah bae Rasul. Kenapa? Sebab ayah putra Halimatus Sa'diyah domroh ngarana nu hiji boga domroh Rasul boro-boro barang haram nyusugen lain hakna kedaekeun. Hayu urang mah pan waduh datang kahuisan ge nyusuk keneh. Lumayan belah nu aya pas dadar endog ge lah kitu. Kangjeng Rasul mah henteu nu lain hakna urang mapan aya budak leutik mujehna nyusuk laju ibuna lahiran deui cak maneh wah aing nyusu boga saingan ya isuk poe pepentil susu maing diberian endrin we aing molokan nyusuk adi aing kajen kena ngagoler isuk-isuk moal goler bapana aduh masalah ayo orang mempenteng penting pamajikan tak apal anak jerik pasti yang nyusu mata perem leungeun ngarogoh anak disusuan anak ngarepe pan ibuna sare deui pohon teu ditutupeun deui bapana lilir gantian ku bapana pamajikanna boga rarasaan keke pan anak ing huntuna galade amat ya Allah. Ieu Kangjeng Rasul bersih. Kangjeng Rasul mah teu kotoran. Lamun kahampangan di teureui bumi, kitu keneh miceun di teureui bumi. Rasulullah. Coba urang ngising di kebon 3 poe nang buluk bae. Kotok enak nyongjong mundur deui. Cak kotok euy siki kacapian. Rasulullah mah teu aya kalangkangan. Mata poe teh sanggup mereka langkang eleh cahaya mata poe ku cahaya Kangjeng Rasul maka urang mah ye awak kotor hate kotor ieu mah bersihna mah nang mandian atuh make sabun sincuy sabun pepaya gerenuk komo nu ngaran awewe eta ya Allah ti ujung rambut sampai ka rambut handap sabuna aya di rambut luhur sampo rambut handap sabun sirih kulit lagi make hand body lotion citra warning awewe ta bongotna cenah hayang glowing make bedak latulif make tulji maharani panbo pipa paralon bebek kandang ya laju urang nu sibuk teh ngubaran awak hungkul ai hate gering mah tilok diubaran lamun nyeri cangkeng tulang nyeri sasendi-sendi neore masil paranas tiris meksa grep lamun riut sirah luhur paramek sirah handap mek Decager ke obat warung berangkat ke dokter sibuk ngubaran awak sibuk ngubaran dohir sementara batin hati penyakitan hasud ujub ria takabur sum'ah hikdu buhlu hubul mal hubul jah hubul riasa
penyakit-penyakit hati ngancik di hati orang datang ke penting iya orang can nyiar ubar aya hasud sehingga nuboga ilmu ku aya hasud ilmu kehalangan ku hasud tu aturan datang ke Allah kedatang laju bapak-bapak orang boga ria orang boga takabur orang boga sum'ah nu can diubaran ku urang tambah HP tadi bener-bener jadi gejolak bagi orang geus mah hate penyakitan aya HP tadarus panghebat tadarus tapi lantaran tadarusna kuarima di video beres tadarus diupload ke Facebook diupload jadi status WA naon maksudnya eta urang tadarus dijadikan status WA lamun lain hangka nyawan lain hangka dengan kubatur akhirnya sanajan hatam eta Quran dibaca nol nanaonan lantaran penyakit hate ria jeung sum'ah nu ngancik di hate nu ku urang can diubaran maka pesantren maka Quran maka syariat-syariat yang dipaparkan oleh ulama-ulama salafun saleh itu hadirin tidak sekedar syariat saja sudah dibubuhi dengan pengobatan untuk hati maka tasawuf teh di urang mah ibu jeung bapak hadirin rahimakumullah orang nempo warisan-warisan ulama-ulama sufi ulama-ulama ahli Allah anu datang ka ayeuna ajaranana diterapkeun sanajan urang nu sok ngalaksanakeun teu sadar bahwa eta teh ajaran ulama ahli ibadah contoh tawasul pan muntang ka Allah tawasul pan urang teh hayang datang ke Allah melalui ngaran Rasul laju sahabat laju sahibul wilayah Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani eta tanu kos kitu pan ajaran ulama sufi tasawuf tapi kurang teu sadar berhasil mereka mengajak kita supaya urang teh muntang jeung muntayang ke Allah maka di urang Banten khususna umumna di seantero jagat raya anu mengikuti ajaran ulama-ulama tersebut lamun dek hajatan dek nyundatan nikahkeun dek munggah haji dek umroh sok ngariung bae malam rasul sanajan jawara gede tetep anakna nikah mah ngariung bae biasana ngamusuhan ka kiai anakna aya jodoh mah datang ka imah kiai sirahna nomor 5 make kopiah nomor 8 atuh pinuh mata ku kopiah Assalamualaikum kiai waalaikumsalam ye sehat alhamdulillah kiai biasana mah garang ka kiai tawadu tuh kasorot ka senter ku cahaya jeung ajaran ulama baheula datang ka kiai aya naon ieu teu cenah abdi rek aya priyogi ke dia cak ieu dahar dahar jeung kiai tunggu di harapan kiai kieu kopiahna pan podenya ragag ka sayur kopiah teu wani nyokot kopiah cak kiai kopiahna dicanak we tah kopiah diangkat langsung dipake blak atuh sayur ngaracak ka bumi segala bihun ngaracak bari tungkul bari ngeleletahna eta jawara di urang mah jawara sanajan sawara gede ge tetep aya nikahkeun nyundatan anak mah ngariung bae ieu mah cenah kiai anak aya jodohna alhamdulillah tadi nama jenang dek di tahun-tahun kemarin kan terjadi pertama dilamar ku tukang ragaji gagal kedua kamari ku tukang tahu bulat terjadi kan terjadi atau anak ulah nek digoreng dadakan ya alhamdulillah jangan jadi ya jeung orang dinas peternakan oh hebat amat dinas peternakan tukang sirum kerotok nih bagus cak gitu yang penting pada bogoh dari ibadah tajuira nikahna mah insyaallah mun teh elangan Jumat di malam Jumat hayang ngariung insyaallah tuh jawara ge di urang mah ngariung bae sanajan isu peuting nama bajiduran ge atupan sok aya di urang malam rasul mah ngariung doang nu heueuh ngariung marhaba maca manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani
Tajupan malaikat geus kumpul bareng bur isuk beuteung edang dut lompatan malaikat. Ya Allah. Geus lah kadulur kabehan di dieu ulah aya dungdat dangdut mun hajatan. Insyaallah. Eta MC uluk salam naon teh haram. Nu ngajawabna doraka. Mangkane MC dangdut mah pan sok make okeh teh ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam mudah-mudahan masuk surga, yang tidak jawab salam mudah-mudahan masuk angin. Malam ini kita akan dihibur oleh artis kita yang sudah tidak asing lagi karena dia bukan orang asing. Yang akan membuka judul lama dikenang kembali yang berjudul Gedung Tua. Inilah dia Nina Geboy. Naik artis ke panggung. Saya tenang ngomong bakat dak saya tenang. Naik artis ke panggung. Oke, Mama Sugoyang ya. Tangannya di atas. Emang lengan mah di luhur ke mana gitu. Joget artis doraka nu hajat kabagian, nyanyi artis dosa nu hajat kabagian. Laju anu joget dihandap nu hajat kabagian. Kabagian. Pan nu joget di dangdut teh anu doang gulungan utang lalayangan kieu teh aya. Ih pelemun teh masyaallah. Bari nanggah ka luhur teh kieu aya. Apalah. Coba eta lamun dibawa pakai zikir tadi hadirkeun Gusti Allah gitu pan mantepnya. Ieu mah dangdut kitu ka luhur kieu. Anu kieu doang curug hiji. Urut nyolok naon buat macam-macam joget anu tungkul mah ki terus parulange ngajegir bae manehna mah deui dosa tanu joget dosa nu hajat kabagian dosa tujuan bari mabok jogetna keur mabok mah laekeun ngomong bahasa urang bahasa Indonesia panena joget kasikut ku batur lu yang bener lu joget sikut lu kena beuteung gua belegig lu anak mana lu anak yatim gua cabut golok cukak sekok suring bacok nu hajat kabagian ya Allah aya nu mojok pemuda jeung parawan ai ceuling ngadengkeun lagu ai leungeun piknik koma mana beta leungeun ka gunung ka sawah ka pelak kacang ka mana-mana beta mah leungeun nya. Masyaallah. No hajat kabagian. Kabagian. Aya nu main koprok nu hajat kabagian. Heuy cengeji saya sekedar hajat, nu mabok, nu judi, nu main, nu mojok, saya tidak tanggung jawab. Teu bisa kitu. Lil wasail hukmul maqasid. Bagi pelantara hukumnya sama seperti pelaksana. Moal batur joget mun teu disababan kuno hajat ngayakeun dangdut. Nu edan dangdut joget. Oh berarti ari kitu mah cenah lamun di muludan ge sok aya ta pamuda jeung parawan mojok. Berarti panitiana, kiaina dina acara-acara ceramah ge sok aya pamuda jeung parawan lain muhrim lain pamajikan mojok. Berarti kiaina nu hajatna kabagian. Tidak seperti itu. Al umuru bimaqasidiha. Ai perkara mah kumaha permaksudanana. Ai mah permaksudna ngaji ibadah. Nu kaluar tanggung jawab sorangan. Ai eta mah dangdut atuh emang geus maksiat. Ulah-ulah nu joget, ulah-ulah anu ngibing, ulah-ulah anu nyawer dihajat anu dangdutan pangejegna termasuk nu masakna ge di dapur kabagian dosana hadirin. Oh. Apa bahkan lamun aya walimatul arus wajib urang nyumponan pangondangna selagi aya mawane. Tapi lamun aya mawane dangdut organ tunggal layar tancap jaipongan gugur kewajiban kusabab aya mawane gitu ge. Ieu kan nu joget kabagian dosana nu hajat
Eta mah tadi tah model di muludan supaya parawan jeung bujang atuh teu meunang panitia teu meunang dosa nu caramah teu meunang dosa atuh pan beda maksud kieu bege ambe harti di mana di Malingping aya operasi razia polisi budak ngora gerelut budak sakola geus ku polisi dirazia aya nu mau golok hiji tangkep nu hiji di moal kampak leutik tangkep barang datang jelema mawa golok sabaronjong teu ditangkep pan beda maksud itu mau golok hiji maksud hendak gelut ieu eta mah dagang golok di pasar beda maksud maka geus teu kudu aya hiburan-hiburan nu kararitu urang geus cukup ku Allah ditegor longsor banjir angin puting beliung geus urang kudu sadar diri bahwa Allah mere teguran tapi orang keukeuh bae hayang hiburan ieu cenah ji nazar tah ieu lamun anak aya jodoh pan nazar rek manggil dangdut pan cenah wajib nazar mah digawean nu mana heula lamun nu pake panazaran barang sunah wajib aing nazar da mun anak aya jodoh ndek maca kulhu 1000 wajib aing nazar dak lamun anak aya jodoh ndek puasa Senin sapoe Kemis sapoe wajib ya teu meunang nazar ku barang maksiat kitu keneh teu meunang ku perkara nu wajib model salat 5 waktu teu meunang pake panazaran ulah ngomong kieu aing nazar mun anak aya jodoh ndek salat subuh berarti tilok subuh tangkurakna teh jelema tah aya nu wajib mah aya nu haram wajib ditinggalkeun nazar ndek manggil dangdut ulah nazar hendak manggil organ haram tinggalkeun kamu kuos di Tangerang aya jelema boga tanah di lingkungan komplek ieu mah dongeng aya dongeng mah pan 50% bohong 50% eueuh di ditu nanya atuh bohong kabeh ngan eta dongeng teh sok jadi ibarat hendak menimbulkan sebuah natijah di orang masuk jahit bakar gitu guru-guru orang ieu mah jelema boga sawah eueuh nu daekeun meuli sampai aral ngomong dak hara rese amat aing ngajual banda aing nazar mun sawah aing laku ndek merkosa nini teu kira-kira Pak begitu sawahna laku manehna puyeng waduh aing kudu merkosa nini mangkaning naon ngeunahna dicolok kompot ditarik manyun urusanna tapi aing boga hutang ka pangeran dina hiji waktu aya nini keur leumpang direngkas ku manehna cak nini nanaonan dia kula boga nazar lamun sawah laku nek merkosa nini ngajuak-juak minta tulung ka Hansip tulung Hansip can beunang mah Hansip can beunang mah barang geus beunang mah sip ini diperkosa meunang 3 poe manehna tas merkosa teh keur diuk bae di luar imah jol bae nini nu diperkosa teh datang ngagebeg maneh aduh ieu ku nu diperkosa teh nini ya bawa lapor ke polisi nih aya naon ka dieu aing mah nanya bae kana dia neuk nazar deui tah moal ya geus ulah make hiburan-hiburan nu syarat itu hajat nyundatan hajat nikahkeun urang diajaran ku ulama urang muntang jeung muntayang ka Gusti Allah maka ajaran-ajaran ulama itu pun terwujud dalam bentuk pesantren salaf, pesantren bilik, santrina saya ayah, tidak ada kurikulum yang dikedepankan lillah, tidak perlu bangga santri banyak, jangan sedih ketika santri sedikit karena loba jeung saeutik sarua bae nu disiaran mah ridha Gusti Allah. Ini warisan walisana, ini warisan aulia Allah. Bahkan hadirin rahimakumullah, Indonesia merdeka, peranan kiai dan santri itu sangat besar walaupun tidak tercatat dalam sejarah. Tidak dicatat dalam sejarah bagaimana perjuangan para pejuang-pejuang Islam. Kita punya Kiai Haji Wasid Cilegon, Kiai Haji Sampun Cilegon,
Kita punya kiai-kiai Arya Yudargara, Arya Wangsakara, Arya Jaya Santika. Mereka adalah ulama-ulama Allah yang berjuang mempertahankan NKRI. Tapi catatan sejarah hampir hilang tentang perjuangan para ulama. Keun jaya emang ulama mah lain hayang dinilai ku jelema. Perjuangan tidak perlu dicatat, tetapi Allah mencatat. Orang jadi santri tidak perlu minder, kolot-kolot ngamodalan santri, ulah letik hate, komo lamun sampai kieu mah, heuy, ulah mondok bae, zaman ayeuna mah tinggaleun mondok mah singkah hade ngomong mondok tinggaleun, deuk tinggaleun ka mana? Jam mondok menyiar ilmu jeung ibadah ka Allah, Allah na eta sepanjangna. Urang sok katutupan mata hate sehingga aya kolot anak teu ngaji mah repeh bae, teu daek mondok mah cicing bae, tapi lamun anak teu sakola ngamuk. Tuh. Ai anak teu ngaji mah diantep. Anak teu sakola maka sakolahan nyampeurkeun. Teu bisa ge bahasa Indonesia maksa deui. Assalamualaikum Pak Guru. Waalaikumsalam. Boleh saya diuk? Caturna boleh. Iya. Ada apa Bu? Jadi begini Pak Guru, saya mendengar beja. Anak saya sudah 2 minggu katanya nggak masuk sekolah. Saya pas mendengar beja itu hati nyunyut. Tidur nggak tibrak. Keringat luut aja. Aduh, saya Pak Guru, bagaimana anak saya ini? Jak dulu Bu, anak ibu mau udah 1 bulan, nih nggak masuk sekolah. Ya memang rada haram jadah yang satu itu mah. Saya juga capek nyari kanan dia. Jak guru nanti sekarang anak ibu ada di rumah, ngendong ke landeh di rumah uangnya dia. Nanti kalau pulang saya belegik donggongnya tuh anak. Udahlah, saya mau pamit di rumah lagi ngagigihan saya Pak Guru. Anak teu sakola mah jaeta tandang ka sakolanya, tapi konon anak teu ngaji mah repeh wae. Ya Allah. Bahkan anu ngomong kieu, sakola dia. Mun teu sakola teu boga ijazah. Teu boga ijazah moal bisa gawe, teu boga gawe moal boga gaji, teu boga gaji deuk dahar di mana? Cak anakna disungut lah. Nu mere dahar nu nanggung hirup mah lain gaji lain ijazah, tapi Gusti meme lahir ka dunia geus beres catetanana bakal beunghar si A teh, bakal susah si B teh, bakal balangsak si C teh. Teu kudu hadirin rahimakumullah dikait-kaitkeun urusan eusi beuteung ke jeung ijazah. Oh lah. Sanajan teu sakola luhur ge catetan di Lauhil Mahfuz kudu beunghar mah beunghar. Sanajan sakolana luhur jadi sarjana aya tulisanna susah mah ngojek. Loh Pak kuari sarjana di kota jadi Grab. Grab eta bahasa kuari bahasa orang mah ngojek. Gelarna mah loba. SH sarjana hukum. SIP sarjana ilmu politik, SE sarjana ekonomi, SOS pembersih lantai. Eta gelar ngabereleng tulisan Lauhil Mahfuzna kudu ngojek mangojek. Gelarna loba teu ngajamin sukses. Luhur sakolana teu ngajamin bahagia. Maka bahagia mah lain di gelar, lain di harta, lain di banda, di hate sakinah teh. Nang saha? Nang Allah. Jeung saha? Jeung jalema nu daek ibadah ka Gusti. Ibadahna tentu sesuai dengan syariat. Punten di dieu seueur ajengan seueur kiai lain deuk dagang obat di tengah-tengah apotek. Ieu wong yandi rame jamaah nu biasa aya jamiahan can kaburu ka majlis ayeuna aya lulumayanan. Mudah-mudahan nu disampaikeun ku Haji Fudhali aya manfaatna. Amin. Memeh ibadah kudu diperhatikeun heula tadi ge ilmiahna, kudu nyaho kana syarat jeung rukuna. Apan syarat teh huwa ma yatawaqqafu alaihi sihatu syai'i wa laisa juz'an minhu. Sesuatu anu tawakuf hiji perkara ku eta sesuatu anu tawakuf sahna hiji perkara ku eta sesuatu
Tapi eta sesuatu tersebut bukan bagian daripada perkara itu. Contoh wudu. Katahan sahna salat lamun teu boga wudu. Katahan sahna salat ku wudu. Teu sah salat lamun teu boga wudu. Syarat sah salat kudu wudu. Tapi salat mah teu asup kana mahiyah wudu mah teu asup kana mahiyah salat. Wudu teu jadi salat lamun teu boga wudu, tapi wudu lain juz tina salat. Eta syarat. Beda jeung rukun. Ar-ruknu huwa ma yatawaqqafu alaihi sihatu syai'i wa kana juz'an minhu. Ai rukun mah sesuatu anu tawakuf hiji perkara ku eta sesuatu, katahan sahna hiji perkara ku eta sesuatu, jeung sesuatu tersebut bagian tina juz eta perkara. Contoh Fatihah rukun salat, teu sah salat lamun teu maca Fatihah, jeung memang Fatihah eta bagian tina pelaksanaan salat. Ibu-ibu mah unggut-unggutan doang nyong ngarti nyon teu. Dicontohan supaya ku ibu-ibu kaharti. Aya syarat nyambel, aya rukun nyambel. Syarat nyambel kudu aya coet, aya ulekan. Eta syarat tah. Moal jadi nyambel mun eueuh coet. Tapi coet mah lain bagian tina sambel. Aya rukun nyambel, cabe, uyah, delan nya mun sambel dalam honje, mun sambel honje teh mah. Cabe tah rukun nyambel. Cabe rukun nyambel. Teu jadi nyambel lamun teu make cabe. Tapi cabe mah lebur, memang juz tina eta sambel. Eta ibu-ibu kan bapak-bapak urang ayeuna syarat jeung rukun moal kapanggih di SMP, moal aya di SMA, moal aya di universitas. Sedangkan urang mesti mengetahui tentang perkara nu makluman bil darurah. Nisbah ka awewe tiap bulan datang tamu bulanan. Naon tamu bulanan? Head. Bahasa fikih budak sakola nyebutna men. Jawara nyebutna si bewok muntah darah. Hampura banyak. Eta bahasa Jawara. Aya Jawara ngalamun becik. Kunaon ka ngalamun be? Puyeng aing da. Puyeng kunaon? Si bewok muntah darah. Terus aya kitu kunaon? Atuh si botak merana jadi. Tiap kaum boga istilah. Dan awewe lamun teu ngaji teh nya kana urusan head. Paling saeutik waktu head eta sapoe sapeting galibna saminggu paling lila waktu head 15 poe 15 peuting mun leuwih ti 15 poe 15 peuting eta mah damun pasat istihadhah ngaranna. Mun teu nyaho kana istihadhah teu salat-salat jajana aing mah head keneh. Ayo. Lamun teu nyaho kana urusan eta, kemudian orang tuanya tidak pernah mengajarkan eta, di akhirat ulah pajar teu ditanya. Ayat paling saeutik sapoe sapeting galibna saminggu paling lila 15 peuting, leuwih ti 15 peuting eta mah istihadhah. Lamun kaluar istihadhah pas Ramadan, mun Ramadan puasa, mun adzan ya salat. Kumacana salatna jadarahna ge ngocor keneh, pakailah cam body fit. Atau aku pakai whisper. Selain lentur tahan bocor. Apal jalan kami tamah. Atau lamun hayang ulah bocor jajal Bu Aquaproof sakaleng mina. No drop. Kudunya awe kana urusan eta. Komo nu headna teu lancar mapan. Sajam keluar eueuh deui, tas dahor keluar eueuh deui. Eta kan kudu siap buku jeung pulpen. Barang menang saminggu teh rep be eureun darah. Dihitung tadi jumlah. Poe anu sekian jam, poe anu sekian jam. Hitung lamun cenah ternyata pas dijumlah 24 jam berarti head. Lamun kurang berarti istihadhah. Pan moal aya tah lain di pesantren moal. Ayeuna baris lalaki marepeh we nya. Ieu mun ditanya awewe aya teuh awe aya. Aya Bu aya.
dengekeun ku ibu, jawab ku ibunya. Awas awewe cuan tengah jawab. Awewe head. Wayah asar bersih, mandi tante. Mandi head tante. Salat asar tante. Zohorna geus kajian kumaha manehna bae manehna nu head urang nu puyang nya. 2 awewe head, isya bersih, mandi. Salat isya tante. Salat maghribna geus tah. Ieu panadena aya ngaji lulumayana. Dengekeun ku ibu-ibu awewe aya awewe head wayah asar bersih, mandi. Kemudian salat asar, salat secara ada, zuhurna salat secara kodoan zuhurna. Awewe head isya bersih, mandi, salat isya secara ada, maghribna salat secara kodo. Pan sada kudu kodoan, pan keur zuhur maka keluarkeun darahna. Pan keur maghrib maka keluarkeun darahna. Kenapa mesti dikodok? Sebab zuhur jeung asar 2 waktu salat nu bisa dijamak, maghrib jeung isya 2 waktu salat nu bisa dijamak. Sedangkan waktu eta mungkin sepanjang hirup ibu pernah terjadi lamun ibu ngomong teu kudu salat zuhurna, teu kudu salat maghribna. Pertama head berarti datang ke pentingan ieu sabaraha ratus waktu salat nu ditinggalkeun. Wah. Makana ulah tinggalkeun ngaji. Pada cari tinggalnya kasih botak si cing bae. Eta kan perkara nu penting. Tapi ku urang dipopohokeun seakan-akan biasa-biasa saja padahal eta urusan anu luar biasa. Maka tiba heula urang mah ku guru-guru urang teh pedoman Safinatun Najah karangan Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami, orang negara Yaman, ngarang Safinah, hijrah ke Indonesia, dakwah di Indonesia, wafat di Indonesia. Eta Safinah teh pedoman urang. Nduk batur balakas ya ngomong naon ge, geus urang mah di lembur nang kolot barokah Safinah. Ieu jelema kan aya nu ngarendahkeun ka Safinah. Di Tangerang mah sampai ngomong gitu, Safinah itu kitab kuno, sudah tidak sesuai dengan zaman. Ngarendahkeun Safinah, pas ditempo ruku, pas ditempo sujudna sukuna ngacung. Sedangkan pan urang lamun nempo Safinah, anggota sujud aya 7, tarang 2 dampal, duur 2, maaf jero-jero ramo suku ieu anggota sujud makana mun sujud tilepkeun ramona ulang ngacung. Da juga ketentuan sujud teh pan dina Safinah wa alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharkatihi, teu meunang urang sujud di atas sesuatu anu sesuatu tersebut bergerak ku gerakna awak urang. Contoh Haji Pudoli salat make sorban misal, lamun Haji Pudoli ruku ieu sorban ilu gerak karena gerakan ruku Haji Pudoli, lamun Haji Pudoli sujud ieu sorban ilu gerak karena gerakan sujud Haji Pudoli, maka ieu sorban teh disebutna yataharraku biharkatihi, gerak ku gerakna Haji Pudoli. Maka lamun Haji Pudoli sujud kemudian congos sorban ngalembreh di pasujudan ngampar, kemudian tarang kula sujud di luhur sorban anu dipake ku kula, teu sah sujudna, mun teu sah sujudna teu sah salatna. Kopeahnya mah Kyai. Kope anak angkat gitu teh ka luhur salat mah. Nya lamun kieu keur gaya tah. Lamun kurang dipalangkeun gitu tukang jengkol rugi eta. Ya. Ibu-ibu sarua bae aya make mukena ulah sok sampai nutupan halis mukenana. Tuh, laju lamun sujud ibu-ibu ulah sok sujud di luhur mukena sorangan. Aya cenah nu kitu, aya mukenana bahanna parasit teh eta mun dipake ngapung.
wayah manehna sujud can datang kanggon sujud mukena mah geus ngampar di tempat sujud di sujudan teu sah sujudna mun teu sah sujudna teu sah salatna ngomongna aing geus salat cak agama can salat tuh bahkan diantara ketentuan sujud wa adamul huwiyyi li ghairihi tidak boleh turun ke tempat sujud dengan maksud kedua selain daripada nak sujud. Biasanya orang bapak-bapak di kantong ya pinuh. Makanya sok aya babadean coba badai ku bapak dulur kabeannya. Aya HP, aya kunci motor, aya duit loba. Nu pantas di kantongan nu mana? Baju beneran pinter kan sebab baju di kantongan mah itu ngomong duit di kantongan salah beneran laju ada ya saha jelema di dunia nupang pendek-pendekna samili hampura bisi aya kasamili itu sampai hiburan kolot bala gitu jadi kieu kieu urang boga kuda 5 kudana diinjem wayah nak make urang kasaha nyokotna nyerancan ya taluknya atuh nyokotna di sidana atuh boga kuda 5 kudana diinjem masalah atuh ka sidana nyokotna nu minjem lagi sidana ieu loba eta babadean alat bala hiji deui awewe reuneuh nu gede naonna beuteung nama tunggus pasti atuh lain babadean ngaranna gos kitu Pak awewe reuneuh nu gede naonna calanana lah biasa make nomor 15 wae reuneuh mah 35 nah laju lahiran orokna calanana bagus kene kan dipake di talian hareupna make karet eta geus pokona mah eta tah tadi datang ke mana ngomong dah lah di kantong aya duit aya HP aya kunci motor mun urang nu salat rapihkeun heula karena lamun di kantong baju aya HP misal di kantong baju aya duit misal aya kunci motor khawatir pas urang ruku kieu HP ragag buang waduh di hati ngomong waduh opo ajur khawatir pas orang ruku kieu pas ruku duit receh ragak ngegolondong ka pangimaman eta imam ke ruku ge nyilek nempo duit mun teu ngaji bisa dipastikan di hatena ngomong kieu ke aing bari sujud HP digeser ke aing bari sujud kunci digeser ke aing bari sujud duit receh dicandak pokoknya naon we eta mah ngageser HP ngageser kunci nyokot duit berarti maksud kedua selain daripada sujud lamun aya maksud kedua selain daripada sujud teu sah sujudna mun teu sah sujudna teu sah salatna deuk kumaha urang meunang nilai dina salat anu efekna nyieun tenang kana hate sedengkeun salatna ge teu akur jeung pikir maka bapak-bapak ibu-ibu ulah ninggalkeun ngaji aya pesantren kudu syukur alhamdulillah emang kieu pesantren sakolot balat teh kieu ngaji na utawi kobong natihang awi barokah Syekh Nawawi bisa anda kolotnya ngaji na utawi kobong natihang awi barokah Syekh Nawawi aya mampuna tiang awi modong kieu bae aya can enduk mere duit aya can enduk ngabangunkeun keheula di mana
Hi pancana aya di pemerintah dana mah dana ge jeung nyieun jalan jeung nyieun puskesmas jeung nyieun sakolahan dukung program pemerintah tah nyieun jalan geuna rapi puskesmas geuna aya jeung ngalayanan masyarakat supaya sarehat sakola kudu aya supaya mencerdaskan anak bangsa ieu mah cenah aya dana sosial jeung pesantren jeung majelis pesantren mah tempat ngajarkeun Quran anu mulia, tempat ngajarkeun hadits anu mulia, tempat ngajarkeun syariat anu mulia, semuanya mulia dan suci. Eta duit di sosial nang pajak kabeh ge. Pajak hotel, pajak bangunan, pajak minuman, pajak macam-macam pajak dijikeun dirinya, dikocorkeun ka kobong ka majlis, nu suci katempelan kudu najis, kumaha hukumna. Geus makana cakolat teh begitu tak ngaji na utawi kobong na tihang awi barokah Syekh Nawawi geus bae saya aya teu bagus ge kaji nu penting mah adem bener teh aduh ibu-ibu jeung bapak-bapak boga gunung tina emas tapi boga anak bodoh ka Gusti Allah hatian teboga banda sajenggal-jenggal acan tapi ninggalkan anak anu bauh ke Allah kemudian orang maut bahagialah orang tua nu boga anakna nyala lantri sebab bakal dicaangan kuburanna ku anak-anakna amin ya Allah ya Rabbal orang maut anak muka Quran Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur sanajan teu diniatan eta ku si anak teu diisolkeun jeung indung bapana lantaran darah dagingna sakulama dina qaul mu'tamad eta rahmat Quran eta ganjaran Quran bakal dugi ka kuburan kolotna alhamdulillah maka lamun urang boga anak beneran akidahna lereskeun tauhidna beresan kurang ibadahna Ibnu Ruslan mengatakan awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilah bisdiqani. Awal kewajiban bagi manusia berarti awal pendidikan nu kudu diasupkeun ka dada anak urang adalah ma'rifatul ilah, geuna ma'rifat ka pangeran. Di dieu ma'rifat teh lain ma'rifat istilah ahli tasawuf nu berdasar tauhid ma'rifat di dieu teh. Sebab lamun akidah salah fatal. Bahasa Inggris masalah kayak itu masalah tapi lamun akidah salah bermasalah bahasa Inggris mah gampang kenteng nekragan bahasa Inggris nah denewel bener tak salah tak? Atuh bener mau ganjar salah mau loraka ikut nahul tindas bae kutu nahulu tindas bae bahasa Inggris eta agen di sawah menimon ala bae agen di sawah menimontok ala bae bahasa Inggris bener mau ngajar salah mau Quran mah cilaka mun salah akidah cilaka mun salah ai bahasa nu itu bahasa Cina gampang komo kula di Tangerang obat Cina namun jelema naik motor maguling be bahasa Cina na san li hai gampang boga embe mapal bae ka huma batur ka plakdang dari batur mun hayang cicing tah embe bahasa Cina na cang cang bae obeh teu bersih bahasa Cina na liang taibau calana awe rusak bahasa Cina na cangcut swek ha bahasa Arab aduh kamu bahasa Arab mas santri mas sampai bahasa Arab urang ku emak urang tah meuli sabun baju pulang teh nganterkeun sabun mikeun sabun ka emak bahasa Arabna matah sabuna bahasa Arab urang lamun ngisang bahasa Arabna ala antaina
Santri mawah jeung sedih loba hiburan teu mayar santri teh pikiran matakan akidah lamun salah fatal akidah lamun nyimpang bahaya moal bisa ka surga lamun akidah salah nu bakal ka surga teh ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tah lamun eta nyimpang kan bahaya nyembah ka gunung mangerankeun gunung nyembah ka tangkal kayu gede percaya ka cincin percaya ka keris percaya ka dukun eta kan bahaya ulah sok dudukun aya jelema boga panyakit kelingsir teu kaurut akhirna turun bro ngaranna disebutna burut Wari tak budak marah, heh bro di mana? Sugan tagaul horeng burut. Ieu jelema kan kuduna burut mah diangsurutkeun, bawa ka dokter dioperasi hernia. Ieu mah nyiaran dukun burut. Akhirnya manggih di jilem pedalaman, merek dukun burut. Sugan tukung dan dukun tukang ngubaran burut, horeng dukuna boga penyakit burut. Datang kali Pak, aya naon dia? Iya Pak, boga penyakit naon? Isin ngomongna, ulah isin jeung aing mah. Terus terang bae. Dibuka kumanehna sampingna. Eta dukun seuri. Cak dukun teh, di hatena ngomong, gedean wae jeung nu dia. Padahal matak naon sih ngomong aing ngikeun nyiar obat gitunya. Dasarnya sahatkeun dukun mah. Gampang nu kitu mah. Isuk poe Jumat batur ka masjid dia naik ka tanggal kalapa. Aduh, cak nu burut teh kumaha ngangsurusna. Siaran kalapa nunggal ala ku dia. Benang dikulikeun, teu bisa. Cak dukun kudu nu bersangkutan. Nya bah, tapi bakal nyangkut ya eta. Cak dukun deng itu dia. Ulah make golok, ulah make pesok, gegel ku dia make sungut. Waduh. Cak nu burut aing turun di tangkal kalapa kebayang we. Nya ngandung kalapanya mau burut kumaha. Dah gawean gue yang jaga. Lajung geus datang ka handap kumaha bah? Dieun minyak kaletik, isuk oleskeun, sore oleskeun, deuk hees oleskeun. Nurut. Meunang saminggu ngolesan burut make eta minyak lain kempes heran. Tas mandi ge mana tilok ngacan alamari, didinya we ngaca. Balik deui ka imah dukun, bah. Kumaha ya, kumaha geus digawean beres bah, laju aya perubahan herang bah. Cak dukun teh memang eta mah minyak lain jeung ngempeskeun tapi jeung ngaherangkeun. Cager henteu akidah mah engkol. Nya ulah sok duduku. Dukun mah kitu kan buda bade. Dia imahnya ngarep ngalernya muhun bah dia harapna tangkal nangka muhun bah pan abahnya aing keur burang liwat tadinya ulah sok duduk salah akidah salah tauhid salah keyakinan fatal jeung bahaya makana dikuatan ku sifat wajib Allah 20 mustahil 20 jaizna hiji sifat wajib di Rasul 4 mustahilna 4 jaizna hiji pan tadi teh urang teh kudu nanamkeun makrifat nyaeta tauhid anu eta teh nasyiun an dalilin timbul tina aya dalil atanapi alasan geus alasanna dalilna urang wajib nyiaran dalil anu putula patali kejeung keyakinan urang ka Gusti Allah maka diwajibkanlah bagi seorang mukmin mukallaf mengetahui sifat wajib bagi Allah 20 mustahilna 20
jaizna hiji, sifat wajib Rasul 4, mustahilna 4, jaizna hiji, 20 20 40 tambah hiji 4 hiji 4 4 8 tambah hiji 9 jadina 50 kayak dibagi nafsiyah, salabiyah, mani, maknawiyah. Nu mana eta? Wujud bidam baqa mukhalafatulil qiyamuhu binafsihi wahdah ilmu hayat qadiran eta ulah sampai anak kosong di dadana tentang nu tadi tah. Dek jadi dokter, dek jadi polisi, dek jadi abdi, dek jadi pejabat, dek jadi pengusaha, lamun tauhid jeung akidah geus kuat, insyaallah bakal salamet. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kurang doakan dia Ki Unus sekeluarga sing sehat panjang umur, ditambah-tambah barokah, santrina barartah, lingkungan sadayana ngadukung, serta mudah-mudahan perjuanganna aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan oge sami mudah-mudahan ku Allah dibere hate daek ibadah, daek zikir, daek ngalaksanakeun sakabeh parentah Allah jeung bisa ninggalkeun sakabeh cegahanana. Sakitu nu kapihatur bilih takur tutur teu dipaham kalam nyungkeun dihapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.